Diantawisna bagian hate wajibul qalbiyate wa taqdimu sya'airillah, ngagungkeun pirang-pirang syiar agama Allah. Satu hiji teh kang eungi ayeuna tos sabaraha kamari teh nya etang poina santri. Wa syukru, dan selanjutnya bersyukur ke Allah ala ni'amillahi, karena pirang-pirang nikmat Allah. Dua we penjelasan agak panjang, singkatnya aja. Wa ta'dimu syairillah, sareng ngagungkeun kana syiar agama Allah. Ai a'lama dinihi, tegasna mengenalkan agama Allah. Wal murad, jeung ari dimaksud bi sya'airil maudhi'i, kalawan syiar pirang-pirang patempatanana syiar agama Allah allati eta yuqamu anu ngadeg piha dina itu maudi opo adinu agama. Apa dadzalika Sulaiman al-Jamil Jamal al-Jamal, pendapat daripada Sulaiman al-Jamal. Kadenya khusus ke rekan-rekan laskar umat Islam umumna, jemaah riyadhah anu masih jiwa muda, ta'dimu syairillah itu bagian hati aslina, bukan jawari, bukan dohir. Ngagungkeun itu kewajiban hati dengan jaminan wa may yu'azzim syairillah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagungkan syiar agama Allah, maka bagian daripada ketakwaan. Cuman engke berdampak karena dohir, berbentuklah harokah, pergerakan. Kadi kena demo, bela Islam, bela Al-Quran, bela Rasul. Awas ulah dok tinggal igal kade. Aslina ngagungkeun agama teh qalbiyah. Cuman nanti berbuntut berdampak karena dohiriyah. Jangan mengedepankan dohiriyah tanpa membenahi qalbiyah, dia bisa cilaka. Kulepas kontrol mah enak takbir dipakai BBM geus sampai seleng ngabela. Turunkan BBM, Allahu Akbar, ternyata ngomong bela Islam, bela Islam. Makanya perlu pemahaman anu luas. Sanes lepat, cuman tidak menutup kemungkinan didinya bakal aya ranjau nyilakakeun ka urang. Samali urang lamun rek sportif, lamun rek urang kemudian mengakui kealpan urang, di saat orang-orang kafir menghina Rasul, baik melalui karikatur ataupun melalui komentar ataupun statement anu menghinakan, memojokkan Rasul, cek abdi mah wajar. Naon sababna wajar? Boya lain teu ngaku umatna ieu, walaupun bagian umat Rasul, tapi mana teu mengakui Rasul teh bahwa Muhammad teh sebagai Rasul. Wajar ku kafirna gitu. Lah urang anu dina segatasek wa bi Muhammadin nabiyau wa rasulah, sementara sunnah Rasul kita langgar setiap waktu. Loba kene ngobrolkeun batur daripada maca sholawat. Siapa yang paling menghinakan? Menara gede mau ka diri sorangan itu. Begitu Quran dijujuet, diduruk, moal mungkin ada orang kafir daek maca daek tadarus, paling kitu gawena ngaduruk Quran menghinakan. Terus di saat orang ikrar wabil Qur'ani imaman, berapa juz yang kita baca setiap hari? Loba mana ngoprek HP jeung nyepeng Quran? Siapa yang paling menghinakan?
Nah, repe salah abdi ngobrol ya. Masa jadi pembela, bela Islam, bela Quran. Cuman kita gak bisa menghilangkan harokah juga. Kenapa? Karena nanti akan ada bagaimana anti hamun ala dayus. Surga itu ada label di pintunya bahwa anjing surga haram kange jalma dayus. Siapa orang yang dayus? Yang meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Tahu orang mah hanya memenuhi itunya saja. Jadi harus betul-betul begitu kita demo, kita bela Islam itu betul-betul rasa mengagungkan itu tertanam dalam hati, bukan dengan nafsu, bukan dengan syahwat. Lain jeung emosi. Manya ngabela Quran tong sampah di talampung nepi ka caroplok geresok ngamuk pemda sia teh. Taman diinjak jukut nepejet. Masya Allah. Nah, harus pakai ilmu sakarupa. Lah rasa bener padahal salah. Ini jiwa mengagungkan. Bahkan jadi bahwa demo bela Islam itu kemudian bela Quran itu sebetulnya target kita bukan untuk supaya Quran agung, supaya Islam jaya, dakeus dijamin eta mah ku Allah, tapi proyek kita aja ya mah urang dengan pahala. Mazhabna Boya dipikirlah orang rek dakwah ke Tasik kemarin pikirnya enak mah kewe mun sa Islam tuluy jadi Tasik balager udah doraka kepentingannya bagi Allah apa coba suka nama derajat ke Allah gitu terus gara-gara doraka di Tasik Malaya Allah rukruk derajat enggak ada pengaruh. Jadi setiap momen yang terjadi itu bukan target yang kita jadikan prioritas tapi betul-betul ini perjuangan kita. Itu indah sih karena temun demona gitu. Bodoh amat batu rek ngadengin yang penting orang menemukan pergerakan. Bahkan nanti kalau sudah masuk di ranah tasawuf, makna di antawis tafsiran ud'u ila sabilika bil hikmah wal mau'idatil hasanah itu bil hikmah bukan bil hukmi. Kalau bil hukmi ya harus ditegakkan kebenaran ya benar, yang salah. Tapi dina hikmah bisa saja menyikapi kebenaran dengan salah bisa saja. Karena nanti pola aturan mana kieu tujuan hukum itu supaya mendatangkan naon hikmah. Tapi apa artinya kita memakai hukum kalau tak mendatangkan hikmah? Nah nanti ada tarik ulur antara ulama zahir dan ulama batin. Tapi masing-masing punya kapasitas. Dua-duanya benar. Makanya kernu awama cukuplah dialog Habib Rizik sang Abdullah Gimnastiar. Begitu Habib Rizik terdamang di longok Agim. Apa kata Habib Rizik? Teruskan menebar benih kebaikan di muka bumi, tapi izinkan Habib untuk kemudian membasmi hamanya, karena percuma walaupun menanam berbagai benih sementara hama gentayangan. Logis sekali. Bahkan mun urang rek budak-budakan hukum paling berat nahi munkar daripada amar ma'ruf. Ini tak bener mah KBG ditarima tuh sohok nyarek salah. Nah nanti tarik ulur. Cuman karena kita bahasanya tasawuf, judulnya wajibul qalbiyah, ya kita gak bisa bil hukmi, tapi harus bil hikmah. Tapi ya nama hazanah keumon aja lah. Jadi lain ngerenkeun harokah dakwahnya biar lebih bernilai aja dakwah urang. Ngaran-ngaran kemudian laler, maehan laler. Itu usapu nyere kaitan otomatis tuh. Bahkan yang mati bukan satu bisa langsung opat ngurung. Pertanyaannya, kumamun lalena entrep nabi sur. Rek dikeprak. Berpikirlah orang. Di sana hikmah. Maka Nabi kapungkur memahami Gus Dur itu sulit dulu. Sampai guru di lembur kayak Sofyan Yahya ketua PBNU ngalus-ngalus Gus Dur teu narima urang. Ku zaman kontroversi na Gus Dur.
sabab urang kaburu goreng hate udah eta mah guru urang mah eta mah sakompet PKB setelah dan pasti ngabela. Kemudian apalagi lamun ti orang-orang di bawah. Tapi begitu pasaran ka Cilongo, kenapa Abah Uci selalu memuji Gus Dur? Mulai orang rada tunduk aya naon di bawah. Ternyata memang seperti itu gaya ulama bil hikmah itu. Dia berpikirnya itu bukan sebatas kemudian kebenaran, tapi bagaimana maslahat mabdaus sholah yang dikedepankan. Dan ini dicontohkan di zaman Nabi Musa, dilatih, dididik ku Nabi Khidir, dan itu bukan sebatas Nabi Musa bodoh kemudian diurukan, bukan. Hanya Allah ingin menggambarkan saja sehebat apapun ilmu Nabi Musa, bahwa ada ilmu di atas ilmunya Nabi Musa. Bagaimana mungkin seorang anak anu keur bermain di tengah pelataran kemudian dibunuh, ditebas langsung. Siapa yang bisa paham tentang semua itu? Cik hukum kumaha. Dolim luar biasa. Maka Nabi Musa pun protes. Kala-kala itu kumaha. Mere pelajaran teh nu teu balan remanya maehan budak. Kau tidak akan pernah tahu tentang ilmuku wahai Nabi Musa. Kalau memang kau masih mau berguru, ikuti aku. Sampai 3 peristiwa. Dan ujungnya kemudian begitu Nabi Musa mentok, dijelaskan Nabi Khidir tahu seandainya anak tersebut dewasa maka akan membunuh orang tuanya. Jauh sebelum membunuh orang tuanya, lebih baik aku bunuh dahulu. Jadi timbangan madorot jeung manfaat nanti diperhitungkan orang-orang hikmah itu. Hati-hati itu ajengan penting tuh. Tapi tanpa menghilangkan ngagungkeun agama, karena ngagungkeun agama itu bukan perbuatan, tapi lagi-lagi wajibul qalbiyahnya itu dijaga. Dekat pesantren aya dangdutan, gemrang-gemrung. Itu munkar, secara hukum munkar. Gemrang-gemrung joget umpama. Bari muka-muka orang itu munkar. Cuman lamun rek make hikmah perhitungan dulu tindakannya apa yang harus diambil. Lihat dulu posisinya seperti apa, mana madorot jeung manfaatnya. Orang lamun udah kena hukum pasti main langsung tebas, main demo, main bentrok, ujung-ujungnya bertengkar, akhirnya kemudian karang taruna setempat menyimpan dendam ke pesantren, kemudian tuluy nyeun ngarogahala ke pesantren, yang ujung-ujungnya santri gak nyaman belajar. Tapi kalau dipikir atuh piran ge hajat da moal ngapoe ieu, asa piraku dangdutan beurang peuting paling nepi ka dhuwur. Dibiarkan 1 hari kesananya aman, itu jauh lebih bernilai. Jadi bukan membenarkan munkarotnya kan deh, tapi hikmahnya itu harus diambil. Bahkan dalam tafsiran wal mau'idotil hasanah, pitutur anu hasanah itu la yukhalif. Lain kata-kata yang baik atau kata-kata yang benar, bukan, yang tidak menyalahi aturan agama dan tidak menyalahi kebiasaan orang tersebut. Sok tinggalin tafsiran. Ai dakwah ka tukang mabok ulah sok mamawa ayat innamal khamru wal maisir atau dibacok ajengan. Deketan heula. Kalau perlu kita ikut gabung aja, teu kudu mabok. Aya milik urang kasih. Jajan. Kalaupun nepi ka seandainya saja kita berhitung, ya asa pantas mun dijajanan ku urang. Kalau perlu ku aing sebagai bentuk care jajanan ku aing minumanana. Tanpa niat urang rek moayana kana, moawana kana maksiat, niatkeun ya Rob, siapa tahu sedekahku walaupun barang haram menjadi mabok terakhir untuk dirinya. Nu jarang dakwah di akhir zaman itu seperti itu. Cuman ieu anu qalbiana geus betul-betul kuat ke pangeran, betul-betul ulama tasawuf. Ulama dohir make pil hikmah bisa-bisa ngilu mabok kata teh. Kalau ngilu masang judi ulah. Emot lalakon ajengan Jajuri Purwakarta. Muridna Mayang Jakarende rahmatullah Cikalong Wetan Bandung. Karena kedekatan ulama besar Jawa Barat pada saat itu Serang Makudang,
ku ama kudang di piwarang pasar li pasar lah ngalap berkah tuh ku ama kudang Tasikmalaya sabab rek mukim mah jajulina ajengan jajulina ama lah sakelas abdi mah cuman dulunya sebutna ajengan jajuli kemana cenah mana jajuli bade uih cenah mama bade negakeun agama oh di mana can lembur teh Cakateun Paleren kapungkur aya tuh di Purwakarta terkenal ada tempat pengaduan hayam kumaha ceuk ama kudang salah tuh cenah mawa agama ke tempat pengaduan hayam masih jadi kumaha tuh agama anggarnya kudu ngadeg ya cek ama kudang tuh can digigireun pangemaran aya hayam jajangkar cenah bawa juk jang bakal mukim lain dibere kitab dibere hayam adu sok merek memaafkan kayak cenah mama kangen naon ngadu hayam sia teh cenah namanya ngadu hayam teh rek naon deui paing mareng hayam adu ge jangan minta ngadu cenah can paham aja kan jajulnya eta manat guruna kayak cenah mama anabi rek dakwah ai sia rek dakwah di mana masjid can aya pengajian eueuh jelema sapopoe burang peuting mikirkeun pangaduan hayam diwati adu hayam diatur strategi sedemikian Gerek ngawuruk di mana tuh madrasah can aya nu ngaji can aya. Der eta mukimna teu kagok ajengan jajuli. Ngadu hayam sapopoena eta. Dikeresakeun eta ku karoma mah kudang. Eta bayangkeun hayam jajangkar hadiah ti mah kudang bisa ngelehkeun hayam-hayam jago di tempat pengaduan di Purwakarta. Kabeh eleh gempar. Taluk nepi ka teuing wanian deui. Ayeuna mah dasar jalma meureunnya sampai leuwih. Cenah tuh cenah ajengan. Ajengan mah can licik ngadu hayam teh cenah make doa lah moal jauh cenah. Make pamake atuh cenah. Sageroba ge kudu aya samaran. Biasa gitu kan. Bagi-bagi atuh cenah doana tuh, cenah sum doa. Saur ajengan jajuli maha doana. Kan hayang-hayang ting mah ku kami teu kudu dimaharan asal ka imah we kayak ku kami dibikeun doa jang jawokan bae mulin doa ngabreng tukang ngadu hayam balas ku hayang boga jampe ngadu hayam tiba heula kata usum jampe harupat cek ajengan jajuli ya upami hoyong jago ngadu hayam meunang wae kudu wawuh heula jeung nu nyiptakeun hayam. Asaha cenah Allah. Allah teh sader bab tauhid. Sampai ka paham tukang adu hayam atuh cenah ari kitu mah urang teh boga kewajiban atuh cenah kitu mah ka Allah teh kantenna. Nah kewajiban ibadah. Nu kumaha ibadah teh dibabat rukun Islam nu 5 jeung cabang-cabangna napiki. Eta serat nyorokeun jampe hayam 5 bulan mah cenah teureun tuluy bolak-balik ngahancan. Beak tauhid beak fikih jara diajengan kabeh. Aya kitu sagala dakwah walinya. Jadi ajengan banget. Tukang adu hayam jara diajengan, da geus tamat atuh tauhid beres, fikih beres teh naon deui. Kadekeun nama ajengan nyontoh ngadu hayam teh teu balik nya masyarakat tuh ngaromongkeun. Jadi memang gak semudah itu mau idotil hasanah. Dakwah ka tukang gapleh ulah make ayat ngilu-ngilu heula. Dengan catatan di dieu hatena bedang ke lamun jamaah hatena nyoledak eta yang ngagungkeun syara agamanya pasti dijongklok. Jalma dakwah ka diskotik ukur muda kusum nuturkeun guru gak bisa. Hatinya itu harus kuat dulu. Harus betul-betul mengagungkan syariat agama Allah. Nanti Allah yang menjaganya. Maka namu bisa kabeh ajengan urutan Abah Lutfi ka gedung istana. Stabil itu pendiriannya. Wah, ajengan-ajengan orang-orang boro-boro ka gedung istana tuh karek di dewan geus poe ngawuruk atuh. Alasannya dakwah berkampanye ngajual eta teh. Nah, syiar agama Allahnya itu. Jadi ngagungkeun agama Allah itu dina hate asli. Cuman nanti ada pergerakan.
Dan nanti niat pergerakan kita itu kulantaran ngagungkeun agama Allah, ya gak urusan orang mau nurut, orang mau nerima, da urang mah niat oge ngagungkeun agama Allah, lain ngagungkeun hawa nafsu urang. Kenapa kita kecewa? Kenapa kita sakit hati begitu ditolak dakwah kita? Da urang mah sudah dakwah pan ngudag hawa nafsu urang biar didengar ke orang lain. Mata asa urang mah ulah-ulah perang zaman sahabatnya kabayang teu sok bayangkeun keur memeh perang Rasul instruksi heula tinggal dina kitab heula sok paranti logatan budak santri sebelum perang perkuat niat di hadapan Allah. Hati-hati ibu-ibu terlebih yang sedang hamil, anak-anak yang di bawah umur, jangan sampai terdolimi, apalagi meneteskan darah. Bayangkan instruksi itu memang perang. Keun eta mah da arti keneh nya, padahal ku kalap-kalap teh mah teu neuleuh budak, teu neuleuh ibu-ibu, habak-habak we urang mah. Tang kacau kita bukan dosa diruntuhkeun urang mah teh eling teh. Tanu karena di mana musuh kita menyerah, maka jangan kemudian memberikan tindakan lebih. Maafkan, jadikan kemudian abid. Matalinya aya goyongan aya abid teh pan saya tina perang. Kabayang teh urang keur perang tuluy heueuh aduh nepi ka pupek nepi ka kateungeul tuluy teh musuh teh geus di bawah kekuasaan urang. Kabayang teh ngahampuranna kabayang teh. Semua kebayang urang ulah-ulah jeung musuh ieu mah neungeul bangsat nu kapalingan batur sebenarnya teh. Ku aing nu kitu mah saha ai maneh saha? Nu kapalingan saha nu neungeul saha aing teh nyarambung. Aing gini naon urusanana ai maneh. Hese urang mengendalikan emosina. Tanu dipaurkeunna teh begitu urang orasi, urang demo ingin terlihat pemberani. Jangankan ukur ngabela Quran bari can pugu bener jeung teuna. Sampai seorang sahabat bebeakan perang ieu mah nepi ka kabeh sahabat kageteun. Eta saha cenah jalma dadak sakala pangharupna? Wah, mesat pedang. Ieu mah geus dadaguan instruksi kabeh dibabat musuh. Maehan sabaraha musuh pada saat itu. Sahabat nepi ka kaweur sagedeungeun perang teh meureun. Atuh ku stabil mah pan bari bisa mikir. Eta bari ngabandungan perang salah seorang sahabat bebeakan sampai puncak ngetumbaknya merekana beuheungna pisan. Sabab antara topi besi dengan baju besi itu ada batas. Pan make baju besi eta kawanan we. Brus besi badan. Eta teh lalawanan tina pengalawanan ikirot tina kisosi. Eta teh sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas mah syahid diangkat ruhna ku bidadari. Eta mah nu muswanian. Sahabat kageteun dibuka. Cek Rasul udar pakaianan ganti ku kain kafan. Ya Rasulullah, bukankah yang syahid gak usah terbungkus dengan kapan sekiranya auratnya tidak terbuka karena akan menjadi saksi di hadapan Allah. Apa kata Rasul bocah di malaikat Jibril? Tetulus syahidna. Kenapa ya Rasul? Ieu geus maehan sababaraha musuh. Perang pangharepna pangwanianana ya Rasul. Manehna perang lain karena Allah tapi yang disebut wanian ku batur. Dan sudah kita berikan penilaian tersebut kepada dia. Kabayang. Komo eta demo acan ke selfie teh geuning aduh kata mah geus we tingkah mana lompatna eta ngagungkeun saha tuh eta mah ngagungkeun diri sorangan meureun eta mah gara katingali pemberani aduh masyaallah ada istighfar eta teh di status di apa di share ka janda aduh si AA pemberani Islam saja dibela apalagi diriku teman yang ngabela Islam lain kade. Aduh, jatuh kadenya. Jadi kade di mana orang ngayakeun pergerakan dakwah atau apapun tindakan kalau memang demi agama, awas di musyairah itu wajibul qalbiyah. Benahi hati kita.
Kira-kira kita kuat enggak untuk menjauhi? Matakna kange pribadi itu abdi kurang kuat tuh menyikapi seperti itu. Matakna kadang da balat-balat ke cenah. Jangan anjing nangis macam kawani, aing neu kawani. Teu bisa ngendalikeunana. Ka atuh da pangkat urang mah sok mun kudu jujur ulah-ulah ngabela agama nu sifatna terbawa suasana. Ieu mah ngamankeun babaturan gelut, talina teh nyaah rek ngamankeun tuluy urang katonyok da ngilu gelut atuh. Si ngobrol siapa aing nyamankeun ieu kumaha tuh cacak hayang stabil bab kitu mah geus teu mampu sulit ulah-ulah dakwah ieu mah mapatahan tujuan urang pan nyaah awalna nyaah ieu mah lain ka batur dulur ieu alusna mah ieu maneh teh kitu kieu dakwah urang tujuan aipek dulur teh amat apa masalahna coba apa da langsung kumaha we aing geus ngadenge aing mah kumaha atuh hese nyetabilkeunana atuh bae urang rek membawa agama makanya tanamkan dulu dan gak usah nunggu momen ngagungkeun mah ieu mah ngadaguan Islam dijujue kokoro ngagungkeun Quran teu kudu semua syiar agama Allah harus kita agungkan. Bahkan justru kita itu harus banyak istighfar karena kita banyak kealpaan, karena kita kurang takdiman wa takriman li syairil Islam. Kita itu kadang kurang mengagungkan, kurang memuliakan syiar agama Allah, kadang adan kita abaikan. Kalaupun terdengar, kadang kita gak sempat menjawab, bari urang aya kesempatan untuk menjawabnya. Komo ibu-ibu geus sok ngadenge pedadan asar rapat jeung duhur waktuna. Karena ge bieu duhur geus asar deui. Eta teh ngahinakeun eta teh. Agungkeun agama Allah. Masyaallah. Kadenya kade. Jeung tuluy kudu tuluy ngagungkeun. Dan tujuan kita mengagungkan agama Allah asal bener we, nanti dia yang akan diagungkan oleh Allah. Intan surullaha yansurkumullah. Orang yang betul-betul membela agama Allah, bukan membela dirinya, maka Allah akan menolongnya. Kalau menolong dirinya, kalau mengangkat nama baiknya, ya mungkin dunia bisa diraih.